siapa sebenarnya? Ya ajan tuh buat orang yang ini, buat orang supaya manggil sholat. Bukan. Ajan nih buat manggil orang sholat lah. Bukan. Buat siapa? Buat DKI dan sekitarnya. Nah, coba di TV saatnya aja maghrib untuk DKI dan sekitarnya. Jadi Sukawangi mah kebagian ajan. Kenapa orang ajan nutupin kuping? Ya supaya suarana panjang napasna. Bukan. Supaya suarana merdu. Bukan. Kunaon emang? Lamun nutup mulut moal kedengeran. Bapak Ustadz Cecek punten. Nih, saya mau nanya sama aja. Tahiyat yang benar gini atau gini? Wah. Ah, gitu aja mulai mah. Parah lawakin. Di mana-mana ge salat mah tahiyat mah nya kieu sia teh. Gini. Ya kieu. Maaf, punten. Lempengan ini saya yang benar. Tahiyat bukan gini. Tahiyat bukan gini, bukan gini. Di mana sih salat tahiyat mah kieu? Salah. Salah di mana? Tahiyat yang benar deprok heula. Pakara tahiyat. Polisi itu senapan. Kira-kira lamun nembak pelawak seberapa tahun dihukum? Polisi sekarang mah udah mulai tertata dan baik, nggak ada tembak-tembakan lagi. Oh, polisi main tembak-tembakan. Karena kita juga masyarakat sambodo amat. Sambodo amat. Ya, iya, benar. Pak polisi punya senapan. Polisi nusak tembak-tembakan mah di India. Di India. Di Indonesia mah nu polisi tembak-tembakan sambodo amat. Polisi mah punya senapan itu ada artinya. Apa? Sentuhannya penuh dengan perasaan. Iya. Yes. Ini lah nembak teh. Dah. Pun badai kau berbalik teh. Pun termalik badai di udara. Coba dengarkan ibu salaki mah kuping mentang ini dengarkan. Ya mana mah pakai baju, pakai kaos kutang, encan kutang mah. Pakai rok dalam mana nak, encan jerona, encan pakai softtek nak. Laki mah tara make softtek setara. Coba ibu luhurna make tiung, make ciput, make tiungna, jangan make anu ngadaplok dengan aya baya, aya naon di ditis. Bros. Oh iya brosna dengan gambar. Ari salaki mah make kokoge nu eta-eta wae, kadang anu diganti ngan kur kancingna. Beureum hejo kok teh anu dipegat pisan. Eta ge hadiah ti lurah kamari. Gara-gara pemilihan kades. Teu ganti-ganti seteh. Enggak si sopan yang dijadi si sopan. Kayak pahala mah eta ka. Ah sok mangga kaprok. Si sopan mulai jadi salaki. Mentar dengekeun yeuh. Dengekeun. Haram seorang awewe, seorang istri manggil nama suami haram. Udin. Namun nyebut mah teu meunang bahaya. Ditanya ku lurah Budi, ibu ari salaki saha ngaranna? Ieu ku Ustaz Jupri ge teu meunang disebut atuh wali data sia. Nah manggil teu meunang. Sing nya kan jadi salaki nya. Teu meunang soteh ri. Iya. Teu meunang ria bapak. Budak ingon ngaji ceurik wajar, budak. Mun mana ceurik rada bingung. Mun di masjid, Pak, Ketua DKM, punten lamun aya Ketua DKM. Ulah dicaram, jangan dilarang lamun budak ka masjid. Sok aya dilarang ke Ketua DKM. Budak ulah ka masjid. Salat lagi timbang heureuy maluleuy. Wajar budak mun bapana bacok. Mana aranna ge budak, salat mah heureuy wajar budak da manehna ge keur budak ge heureuy. Kadang-kadang masjid dilarang, jadi budak teh tepi ka budak, timulai budak tepi ka dewasa teh nyaon masjid, mun tak mana doraka tah teh nyaon masjid. Sakalana asup ka masjid heureuy. Bujur urang.
ada. Oh, ya saya lagi pernah ngalamin. Makanya ditanya bujur teh heungap nang ujung. Ada keran tapi gitunya. Jadi ibu dah. Tapi wajar teh mun bodak kikituan. Wajar teh. Mun ketua MUI jeung ketua DKM sini tocok. Wajar eta ngaranna. Wajar budak mah. Mendingan budak sirahna jantawar ka jedot beduk daripada ka jedot ke panggung organ tunggal. Di mana itu kunaon? Abdi keur salat ka jedot yang beduk. Tapi budak tenang naon ku orang salat di masjid. Tenang naon salat. Ulah dilarang Pak keun we antepkeun budak mah. Pirang baca di pirang nanon teh aya parih basa. Heureuy wae bisi kaca peupeus-peupeus ki masjid lain mulai nu sorangan punya umat. Mangga kula suruh aja sorana goreng wajar gorengnya budak. Heuh aki-aki ibadah tara ka masjid. Jagalah hati. Ya, ya. Ari ajan tepat waktu nu ka masjid, ari ajan teu tepat waktu di Aromelan. Di abdi mah kitu mah juga. Jam 12 ajan nu ka masjid, jam 11 ajan darah ratang marogolong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah saya Bang Hafiz Salim dan tentunya ingin mengajak kepada seluruh masyarakat tentunya baik dimanapun berada jangan lupa untuk like dan juga komen video-video YouTube dan tentunya jangan lupa juga di subscribe yaitu dari Bos Nirvana, channelnya adalah Bos Nirvana. Insyaallah mudah-mudahan program-programnya menghibur dan bermanfaat. Sukses, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ba'asa Muhammadan nabiyya wa rasula. Asyhadu an la ilaha illallah wa la syarika lah. Asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa sabi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi asma'in amma ba'd. Enak nu tadi enak nu ieu suara. Enak nu tadi enak nu ieu suara. Wah, Habibin nu ngomong. Hadratil Mukarram, Bapak Kepala Desa Sukawangi, Bapak Budianto. Saya ketemu beliau tuh waktu umroh kemarin, Ibu di Jeddah. Gak sengaja itu juga. Karena sama-sama delay naik layan. Gitu, sekelas saya aja naik layan. Kepala desa mau aja naik layan. Alhamdulillah wasilah beliau kita ketemu silaturahim. Bisa umroh bareng satu pesawat. Dan alhamdulillah ketemu di Jeddah. Dan alhamdulillah wasilahnya saya bisa diundang ke tempat ini. Mun nyaho jauh mah rada mikir. Jalana abrug-abrugan mesti kabupat nyerari iga. ABG alhamdulillah. Dan bisul tilu bucat. Ya Allah, mudah-mudahan dengan kepemimpinan Bapak Budi Desa Sukawangi diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Seluruh aparatur pemerintah mengurus dari mulai RT, RW, dusun, sekdes, dan beserta istrinya semuanya senantiasa dibimbing, diaping dengan taufik dan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Al-Mukarramin, para alim ulama, para kiai, para masyayikh, para tuan guru, wabil khusus ketua MUI Desa Sukawangi. Kita doakan mudah-mudahan guru urang sadayana sing panjang yuswana, sing sehat walafiat. Para asatid wal asatijah, pimpinan-pimpinan majlis taklim sadayana, mudah-mudahan hidupna senantiasa aya dina rahmat keberkahan Allah Subhanahu wa taala. Bapak Linmas, Bapak Babinsa yang nambah hadir di tempat ini, yang sama-sama saya hormati, Bapak Ibu jamaah sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Oh iya, tak lupa kepada MC kita Bang Yoga PNS. Beliau ini juara satu pelawak Indosiar. Tahun berapa lu?
tahun berapa? 2014. Ah, 2014. Ya walaupun tidak tenar-tenar amat, masuk TV lah. Saya barengan Lesti, ah, 2014. Oh, zaman Lesti. Yang suka nyanyi dangdut. Iya, emang enak kalau lagu dangdut mah. Iya. Saya ngakuin kalau lawak mah kadang-kadang puyeng. Iya. Iya. Lagu dangdut ada yang paling enak tuh. Lagu apa tuh? Tapi berat, Bang. Apa tuh? Kalau gue ting-ting. Yang mana? Itu ada lagu berat ya. Yang mana? Yang ini. Kesana kemarin membawa Alfamart. Alamat. Lain Alfamart. Ah. Kesana kemarin membawa Alfamart ini. Ya. Tapi ada lagu dangdut yang enak juga, lagu Rita Sugiarto. Apa tuh? Yang ngajakin kita hamil terus, beranak terus. Ada. Apa tuh? Beranaklah sayang. Jangan dibayar dengan ibu-ibu. Berangkat. Pas ganti. Ari-ari di jalan. Bodo amat, salah lain. Masalah. Ya, kita doain Bang Yoga mudah-mudahan panjang umur, sehat walafiat. Sebab sekarang Kiai lagi musim pelawak mati, Kiai. Iya, menuju terusung pelawak maut ayo nanti. Kurang doa kita ya, mudah-mudahan masih panjang umur. Amin. Gitu. Ya, saya mah kan gak mau mati, ah, duluan, gak mau. Jadi pengen panjang umur, memperbaiki dulu kehidupan. Kalau yang pelawak banyak mati, berarti saya mau ganti profesi. Ya, pelawak banyak yang mati ya, mulai hari ini. Gini Bu, masalahnya Pak Lurah, mumpun hari pelawak mas, saya mantep yakin Ketua MUI asup surga. Lah, kunaon? Nah, Bu, mun aya pelawak mah kan tukang geureuy nya. Terus asa keur salat Allahu Akbar tik malaikat teh geureuy bae sareng. Jadi pelawak teh enggak dihitung serius. Itu mana mah heureuy terus sampai masuk surga juga ah heureuy mah. Heureuy we asup surga ti mana mah bater ditanya di kuburan teh datang marobuka. Marobuka emang iman teh keur naon yoga. Baik, mulai hari ini karena pelawak masih diragukan masuk surganya, saya pengen ikut Kiai aja. Iya. Dan saya dulu juga pernah mondok, maka mulai hari ini saya umumkan saya tidak mau lagi jadi tukang bercanda. Alhamdulillah. Saya tidak mau lagi tukang bercanda, saya mau jadi ustaz saja. Bismillahirrahmanirrahim. Hadirin juga, Yoga pelawaknya asup surga, Yoga. Saingan baru mau jadi ujas di penceramah jadi artis saing-saingan. Nah emang sinetron urang Love Story eleh ku Ikatan Cinta ini aja. Yang mau unggal poe syuting itu mau sapoe eleh mah eleh. Nanti saya nonton Love Story sete. Kenapa tuh mah unggal poe? Kemarin saya tahu pak tak ikas sholatkan. Nah ini promonya. Jadi ngasih lah. Ngaji deh lah. Aku hina. Pelawak ya asup surga saya tenang baik. Daripada saya jadi penceramah orang lain. Saya mah geus buku jadi pelawak MC geus buku bayaranna cek palora budi aing mah datang di coloy hitungan anak ini. Tenang. Kenapa? Saur pakai deh barusan tadi ngobrol ke Abi atas yang sopin tajan sopin. Ah saur atas nadanan masih kena bingung. Kalau mau mulang kumaha cek pakai deh cek tenang carioskeun ka mulang mah dikasih. Oh, mulang mah pasti dibere. Mulang dikasih. Dibere amplop. Dikasih mulang. Dibere bekal. Mulang mah dikasih. Oh, maksudnya dibere bekal gitu. Dikasih pulang. Banyak yang dijaga deh, kemana? Lebih dijagain balik. Mulang-mulang mah kayak kupak. Yes, dikepulang. Oh, dikepulang amplop gitu. Dikepulang. Iya, dikepulang amplop. Awas kak dia. Masalah. Izin Pak Ketua MUI izin lah. Hampura Kiai kunaon wae. Aduh Ustaz bisa aja hampura nya Kiai bu punten nya punya. Bu punten. Iyalah mudah-mudahan manfaatna ieu urang jenteng bari heureuy bari seuri sing aya manfaatna. Sebab ieu mah ari ngaranna pangajian ieu teh gede pahalana Pak Budi, Pak Kades. Naon sebabna urang bisa ngahibur masyarakat bari seserian kieu teh. Naon sebabna ieu teh emang ya Allah emang di imah jam saki urang bisa seuri.
Di imah mah keur memejeuh ngarsibuk jam sakieu teh. Keur naon di imah jam sakieu? Keur nyeuseuh, keur ngagosok, keur nyangu. Di imah mah lamun seuli sorangan disebut gelo. Di imah kan urang seurina bareng, jadi urang teh gelo bareng. Duh, masya Allah. Mudah-mudahan turun hujan ayeuna keneh. Apa namun hujan orang bubar ah. Ini abdi ceramah wae. Baik, Bapak Ibu jamaah sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah biidznillah biqudratillah biiradatillah pada pagi hari ini menjelang siang kita hadir semuanya di tempat ini dalam rangka peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, kita mudah-mudahan nanti di yaumil kiamah kita mendapatkan syafaat dari Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang patut kita syukuri Bapak, Akang, Mang, Pak. Pak, cil ya, ningkan. Ningkan ya. Ya, ningkan. Punten Pak Kades abdi mah kasar bahasanya. Ningkan. Ningkan. Ningkan ya. Ningkan ya. Emang ngomong teh mikir, kudu mikir kan ngomong teh. Abdi mah diikat kita Pak Kiai punten, mending diikat kita yang soleh-soleh teh sing retak sirah abdi teh. Teh mikir. Iya, kita ningin. Kurang teh Pak. Bersyukur kepada Allah, wasilahna di desa ngayakeun ieu acara Maulid, kita dipilih oleh Allah bisa hadir ke tempat ini. Lamun lain pilihan Allah Pak, sumpah demi Allah demi Rasulullah kurang mau bisa hadir di tempat ini. Kusabab kurang dipilih ku Gusti Allah hadir ka ieu desa, itu pilihan Allah sadayana. Lamun dipikir ku Bapak Kades, ku Bapak Budi, emang warga desa Sukawangi emang sakieu ayana? Sok pikirkeun. Lamun RT sabara RT Pak? 37. Betul. Aya 37 RT. Sa RT sabara kakak? Lamun dikalikeun ieu muat ieu jamaah lamun hadir sa desa di kampung ieu. Tapi karena urang dipilih ku Gusti Allah, urang ieu teh alhamdulillah. Kita lamun cara tipung mah ieu teh Pak Kades, Pak MUI, ieu teh hasil ayakan. Ieu teh anu diayak ku Gusti Allah teh sakieu ayakna. Warga sabaraha sa desa, Pak? 11.000 13.000 iya aja 10.000 makanya orang dipilih Pak ku Gusti Allah. Namun secara hasil ayakan mah itu hasil ayakan anu lembut anu kapilih mah anu diluhur mah anu berangkalan masih kena teka pake kita diayak deh. Jadi orang tenu hadir di dia itu hasil pilihan Allah anu lembut ite. Jadi anu hadir di dia itu lelembut itu lelembut ini anu hadir di dia teh lelembut hati nah. Mudah-mudahan balik di dia sing nambah ilmu nambah amal. Amin. Kudu amin pokoknya mah ngamalkeun engke. Engke. Jangan sampai ulah ka ngalakon kieu Bapak Ibu. Tas di mana? Tas hadir Maulid di mana? Di desa, di kantor desa. Kuat ka nyari beuteung. Siete tas ngaji, tas ngarujak. Ngajelaskeun naon pokona mah seseurian we. Meunang naon ah teuing pokona mah. Ulah ngalakon kitu ya balik ti dieu. Jeung deui abdi jauh-jauh punten Pak Kades, di tengah genep abdi jalan. Ulah ngalakon mubazir abdi datang ka ieu tempat, teu aya hikmahna, teu aya manfaatna. Kok ayeuna urang ngaji, urang ngaji ya. Dengan peringatan Maulid, kita kepengin nanti di yaumil kiamah diaku umat Nabi dan kita pengen masuk beserta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Hayang asu surga. Rek ayeuna rek engke. Engke bae. Namun engke mah aya diitung, aya dihisabna. Kajian dihisab ongko. Lamun dihisab belum tentu lulus, tentu lulus. Kajian engke bae. Moal ayeuna. Sing saha jalma anu balik di pengajian maut manehna meninggal dunia, manehna diasupkeun ka surga tanpa hisab. Sok mau ngomong amin balik ki bae. Tapi lamun maut ieu sadesa nu hadir kabeh, asup TV. Kecuali nu ceramah. Anu ceramah mah orang mana-mana. Lamun ibu punten Pak Kades, Bapak Ibu, mun urang
hayang asup surga beserta Nabi, ngandalkan ibadah urang, perasaan ibadah urang mah butuh. Dipikir-pikir mah. Bener gak? Ngandalkan sholat, sholat urang ngerasa alus apa enggak? Mangkani sholat urang mah jarang husu na. Husu urang, ini kan. Husu na urang mah ketua MUI, sholat teki bangker takbiratul ihram doang. Allahu Akbar asa kuspak buar ge acak-acakan. Bener teh? Jarang husukna urang mah salat teh. Nya. Kadang-kadang ya Allah keur atahiyat maca Fatihah. Keur Fatihah maca atahiyat. Ingat-ingat waladolin ngacung. Pernah teh Bapak Ibu salat ge? Pernah teh salat ge? Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, rakaat katilu. Ya, karena dulu berasa mah katilu. Oh iya, karena 1000 muka. Oh, Pak. Pernah teu salat gitu? Pernah apa sering? Dinajis. Pak polisi, punten, kadang-kadang urang mah keur salat barang anu leungit kapanggih keur salat. Kunci di jam 8 teka pagi. Neangan kunci di jam 8 isuk teka pagi. Kapangi ke rokaat kedua sholat zuhur. Bermaktubi alaihim waladolin. Buset luhurun lamari. Jadi waladolin teh lain amin. Buset. Hayang asup surga model kitu patut. Moal. Nuka dua. Ngandalkeun puasa. Puasa orang halus emang. Harus tiba puasa tibang mindah gendahar di barang kaputing doang. Asa datang bedung magi, pun pek kabe asuh. Kau tak bisa tahu sih tahu hatin tahu hudang acan taraweh. Mangani solat taraweh tu ya di kampung abi mah di Cibubur alhamdulillah solat taraweh tu masalah. Entah loba mah kuloba nangan eta tu ya godaan setan pan ayah dina solat mah. Kahiji sampai mes solat pan digoda ke setan. Tilu godaan setan, godaan setan orang keur salat. Hiji, ini kuping dia. Hiji samemeh salat. Godaan setan samemeh salat naon? Males. Salat naon nu pang malesna? Salat isya jeung subuh komo lohor asar jeung magrib. Sing sumpah salat mah males. Luka dua, godaan setan naon? Poho tadi. Nuka dua ker sholat godaan setan naon cing hayang buru-buru sholat teh komo sholat taraweh mah buat kaya pemilihan imam favorit eh kemana mana dek taraweh saya imam nak ketua MUI lila eta mah pindah masjid mah tuh buat kaya gitu. Makana ngandelkeun urang hayang asup surga, ngandelkeun ibadah pokok urang mah makana ditambahan ku urang ibadah-ibadah nu lainna. Ieu ngaji urang singkatkeun. Aya opat perkara. Ada empat perkara yang jadi tabungan surganya Allah. Ngaji ya. Rekam mana? Ada empat perkara yang jadi tabungan surga na Allah. Kurang ngaji ya, kurang ngaji sing menang ilmu nambah amal. Arba'atun min kansil jannah, empat perkara yang jadi tabungan surganya Allah. Nuka hiji ikhfa'us sodakoh. Ibu bapak, kita kepengen masuk surga ngandelkan ibadah urang goreng sebagai pokokna. Tapi ulah ditinggalkan pokona dina ibadah sholat, ulah ditinggalkan sholat mah.
Samalas kumaha salat mah wajib teu menang ditinggalkeun. Yeung deui punten Pak Kades, anu sok salat jeung nu tara salat ibu, punten make bahasa kasar, beungeutna ge beda. Anu sok salat jeung nu tara salat beungeutna ge beda. Mun aya jelema dua kurang bodas, punten ya kurang bodas, ngerti teu maksudna kurang bodas? Oh, hideung, hideung. Mun aya dua jelema hideung, nu hiji sok salat, nu hiji tara salat, beda banget nage. Ih beda. Anu sok salat mah jenteng hideung ge hideung metalik. Glowing. Hideung ge hideung cikopi diicali parapatan, hideung ge hideung nyari jadi lemur lempang teh koklepatan. Hidup nu hideung sok salat. Tapi lamun hideung tara salat. Hideungna hideung dop. Ngeblegbeg. Jadi hidungnya hidung buluk. Entar salatna tong ditinggalkeun. Ya, ya. Tapi nesok salatna tuh beda. Da wajahna ge wajah-wajah bercahaya. Ieu lamun acara peuting mati lampu tuh kudu neangan lilin ya. Cukup beungeut lagi geus alus. Tong ditinggalkeun salat. Tong ditinggalkeun salat. Salat tong ditinggalkeun salat. Salat. Salat tong ditinggalkeun. Rajin ngaji saminggu, ngerajin ngaji giliran hajatan salat ditinggalkeun. Di kampung abdi mah aya keneh kitu. Panganten teu salat. Anu leuwih peana pangejeng. Tibang dibere batik hiji teu salat. Komo lamun dibere batik sakodi murtad bangunan. Salat ora ditinggalkeun. Nah, empat perkara yang jadi tabungan surganya Allah. Geserkeun juga ka dieu. Empat perkara yang jadi tabungan surganya Allah. Pertama, ihfa'us sadaqah. Samarkan kalau bersedekah. Gak boleh riya, gak boleh pengen dilihat orang. Temenang hayang dipuji kubatur eta kusabab sadaqahna. Ulah riya. Ihfa, samarkan lamun sedekah. Kita samarkan sedekah teh Pak Kiai, Pak Ketua MUI, geus diamalkeun ku bapak-bapak mah, disamarkeun sedekah teh. Lamun salat Jumat, kotak amal liwat. Nah, dengan kanan ngasupkeun, dengan kiri nutupan sebab 2000. Era seutik ya. Era. Sedekah teh jauh di 2000. Ini mah geus usum sedekah 2000 teh Pak, nebab naon-naon ge 2000 ieu mah. Parkir 2000. Pipis 2000. Ee 4000. Ee di toilet umum 4000. Duitnya 5000. Wah kumbalian 1000 suruh pipis urang. Lah kumbalian anak. Jangan riya kalau bersedekah. Ihfa'us sedekah. Samarkan kalau bersedekah. Ya urang ngaji ya. Urang ngaji sing jadi amal ya. Di masjid diumumkan aya sumbangan dari hamba Allah sebesar 1 juta rupiah. Nah nyebut hamba Allah teh teh ihfa samarkan sedekah. Sanajan anu nyumbangna Pak Budi tong disebutkeun budina. Ngaran nama teu disebutkeun ayan kan disebutkeun teh kades sarua bae. Ada sumbangan dari hamba Allah yaitu kepala desa. Teu disebutkeun budina mah oh, sarua keneh teh budi. Nah, boleh. Ih, Pak, samarkan bersedekah. Temenang ri. Ibu punten. Ari riya teh yang katingali batur. Punten Ibu. Deui kana. Mimin, Ida, Cici. Deui kana. Deui kana. Riya lain teu lain bermaksud temenang make perhiasan. Menang. Make emas, make cincin, make kalung. Menang, ku teu menang mah nu teu boga. Sok aya di kampung abi mah di Cibubur eta ibu-ibu sok make disebut dingin siga toko emas jalan aya di dieu aya ah aya aya ada orang Cibubur ge cenah asli nama orang Sukawangi
Pake cincin selebar lembur, pake cincin buat ganteng itu bisa kan rapat-rapat acan terjadi ramai. Pake kiane, nengah berpepengen, ria aja deh. Ibu punten, mun ayah jalma ria, kurang diria akan deh, eta sodako. Mun ayah jalma sombong, bisombongan deh, sodako. Ayah jalma sok ayah sombong dengan hirup deh. Duh, dengekin, di mah ece mah ya tuh, TV taya 49 in. Ibu ngomong, di mah uing mah sain. Sain itu sebab salah kina. Mun ayah nukarak datang, mere tempat diuk di dinding. Ulah ria. Tadi mah lamun anu ngaliwat teh poho palura. Ya dengekeun. Mun aya jelema sombong kikian wae. Kan biasana nu sok rombong mah sakikian. Ece, ari tadi nu menang arisan saha? Hayang katingali cincinna. Keuceun teh di sombongan. Pamit teh salah mah cedede. Ka urang teh ngalungkeun kalung, padahal kalung timbang baraha megah eta cedede. Cek anu make gege, pan teh kage gege ge jelema teh. Ada awalnya, awalnya masa galak dihiasan sekali dipakai, diantingan di bajuan. Eta teks dasana salah kita sing tarunya karena jadi salah kita. Salah kita aduk belajar nih angan duit teh. Sinya ah, sing tarunya tu kapan asal kapoe kahujanan salah kita. Dan saja ece, kerja ece tu tangan leh salah kita. Nu bagawe naungga, anu kapoe mangkat isuk balik penting. Eta teh ngabelan sah, ngabelan sia. Ditinggali lalaki mah tiba make baju hiji kaos kutang beres handap calana jeung simpak beres coba tinggali maneh dan gitu dicurigaan geus gitu dicurigaan balik teh penting wae pasti tas ngalong deui maneh teh geus pegatkeun bae aing pulangkeun bae aing tah eta teh kadahal mah keur ngali nafkah tah eta teh curhat manehna kemana-mana lagi ku abdi mah diganteng kan kadieu unggul teu diajak si kelahiran deui. Kemana-mana lagi diganteng istri abdi mah. Oh saking nyaahna kana jadi pamajikan. Kana sakitu ah. Pokona mah ka mana diganteng kok. Lamun ka mall diganteng. Diganteng, ka pasar diganteng. Besapa saking nyaahna. Lamun dilepaskeun mah balanja wae kan manehna mah. Sakit korek di rumah bau. Tapi emang kudu hormat istri kepada suami kudu hormat. Salaki ka pamajikan kudu menghargai. Kudu saling menghargai. Coba dengekeun ibu salaki mah kuping mentang dengekeun. Ya maneh mah make baju, make kaos kutang, encan kutangna. Make rok dalemanana, encan jerona, encan make softekna. Salaki mah tara make softek sateu tara. Coba ibu luhurna make tiung, make ciput, make tiungna, encan make anu ngadaplok dengan aya baya, aya naon di ditu bros. Oh iya brosna geuningan gambaran. Ari salaki mah make koko ge nu eta-eta wae kadang kan diganti ngan kur kancingna beureum meja koneng anu ieu pegat pisan eta ge hadiah ti lurah kamari gara-gara pemilihan kades teu ganti-ganti seuteu entar si sopan yang dijadi si sopan si sopan aya pahala mah eta ka ah sok mangga kapok si sopan nu dijadi salaki mentar dengekeun yeuh dengekeun haram seorang awewe seorang istri manggil nama suami haram Udin tahu nang sih teh putar gay mulai ngaran Udin hampura saya pak Udin hampura Udin dia mah Udin orang Singapura Udin punten dengekeun ulah ngalakon salah paham temenang sote manggil lain nyebut namun nyebut mah temenang bahaya ditanya ke lurah Budi ibu ari salaki saha ngaran ice kustad Jupri ke temenang disebut atau wali data sia nah manggil lo temenang sing nya kan jadi salakinya temenang soteh ria temenang ria bapak ibu temenang
menang ditinggali hayang katinggali kubatur kecuali nu ceramah kudu katinggali kubatur atau namun ibu menghadap kadi itu mah kerek balik eta teh mafhum muhalafahna cek kiai ketua MUI mah orang sekar wangi suka wangi ulah korek sodako tapi ulah korek sebab eueuh jalma nu resepkeun ka nu korek orang Sunda mah saking nyebut saking ulahna korek teh nyebutna loba korek pelit medit kumet merepet jahe butuh kasiran leungeun ngeket mereka hese kedeput mereki naon deui merengkel bahasa Betawi mah pantat kuning sampai ke pantat kuning Betawi heeh lamun di Betawi mah sebut ka pantat kuning mentak ibu pariksa ti dieu salakina pantatna kuning apa itu mun hideung ti dituna mun koneng berarti cebok gitu. Punten bapak eueuh nu resepeun ka nu koret sing sumpah demi Allah sanajan maneh nage koret eueuh nu resepeun ka nu koret padahal maneh nage koret coba bayangkeun eueuh nu resepeun ka nu koret aya di kampung urang RT bisa punten RT ya punten ya punten RT-nya ya punten lain RT nu di dieu lain RT-nya di mah aya RT kolet ngareha ngaliwat hareupeun imah urang cek urang teh rek ka mana eta RT koret haji ka Mekah sakali tapi lamun koret jadi dua kali lah haji hari ustad aya nu koret ustad hari sia hari kiai aya nu koret kiai aya aya mubalik koret aya hari ustad Jupri koret nya hoki manis ustad mah kiai teu koret kiai ustad nu koret ketua MUI cuman kadang-kadang licik sodako mane nama henteu kadang-kadang duit zakat jadi jahit punten kiai punten ima ustad di Cibubur kiai sodako mane nama ngitung doang di Cibubur kiai alona orang dia kiai sodakohna ku ilmu apa nari sodakohna ku ilmu hari kiai mah ustad mah udah abi ya sodakoh ku ilmu apa nari ulama mah kiai minangka ibu minangka istri namun pejabat bapak abi mah jadi kaya ulama tuh kali kiai itu teh ibu na tuh bapak na weh pak budi entah hari ibu mah pantara biasanya yang ngan duit nusak merenih duit mah kan bapak tak ustad mah nangkan main di gunanya ngan ini gini beri ulah kor tapi ngomong tak tinggi kata bisa berapa lu kan jam 12 tadi tinggal satu menit tapi kan jam 12 tapi kan jam 1 ceramah di jam 10 tapi ke jam 1 pernah ningali ustaz kelengar di panggung kan jauh ke puskes mas di dia emang di dia unggul acara maulid ayah sabar aki ayah nupahih di panggung ikut telenges orang dia ini hiji ulah karoret namun sodako ulah ria ya soda punten bapak ibu punten jangan sampai satu hari kita tidak bersedekah kudu sedekah ya. Ulangi ku abi sing tegas jangan sampai orang suka wangi aya nu liwat sapoe henteu sedekah kudu bersedekah rek leutik rek gede nu penting gede
leutik. Sok, saha nu dihadiri dia nu can sodako? Aya nu can sodako? Ayo kumpulkan, yang abi. Hiji, tah. Kedua. Capek. Ya, kudu kedua. Abdi teh ngabelaan ka Sukawangi teh ketua MUI Pak Budi. Buat kata syuting abdi teh. Ngabelaan ka dia buat kata syuting. Poe teh teh syuting abdi teh. Da eueuh palingan poe. Nu kadua. Waqit manul musibah. Apa kitmanul musibah? Sembunyikan anjing liwat. Hebat dah. Di diamannya. Tapi kan kak, ok ge ikut ngaji mana nama. Kamu kata era kete. Tapi dah di Indonesia perbedaan nanya. Indonesia sama India teh benar-benar beda. Ari India mah, lamun aya tatangkalan teh nyanyi, joget gitu nya. Ari di Indonesia mah aya tatangkalan teh dikihan. Tapi kan ka anjing-anjing eta sound system dikihan. Aya ustad keur ceramah eta anjing ega. Saumur umur aing jadi mubalig ka karak, daya lieu anjing. Aya anjing 10 dina atas mobil truk, ha? Loncat 2 tinggal sabaraha? Anjing 10 di atas mobil truk, di atas mobil truk. Loncat 2, loncat 2 tinggal sabaraha? Ya tinggal ada 8, tinggal 10. Make tinggal 10. Lah kan loncatna di dinya wae bodoh. Ka mana-mana masih. Bahaya. Mun lagi di mobil ka ditu. Jadi yo ya. Geger jalan, ha, geger jalan. Cik. Hayang teh anjing. Ih. Panjeman mana? Teh anjing apa? Anjing. Ya. Tajaman mana? Ya tajaman duri atau cucuk atau? Tajaman tai anjing. Kan? Ada anjing. Kita lagi jalan abis ngambil air wudu mau ke masjid. Cik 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 cik. Nah, nah duri cabut we. Berangkat ke masjid salat. Heeh. Nah. Naon? Terus saking tajamna tai anjing. Urang ke jalan cik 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 cik. Eh tai anjing. Ya, ya ember mana ember? Lah. Hah, kudu wudu deui bae. Eta mah lain tajam yoga geuleuh. Bodoh amat. Jangan diseret kayak gitu. Aduh, teh anjing ieu mah. Heh, eta mah lain tajam eta mah, lain. Tajaman teh tajam mah tai-tai di bawah. Gara-gara anjing si liwat. Utang anjing atuh. Heh, kebo. Teh kebo aa keur jalan. Heh, cik. Aya teh kebo. Aa cicing di dinya wae, ek berangkat ka hareup tai kumaha. Ya, mending naon nunggu di cicing di dinya mending berangkat, mending balik. Balik aa. Nyokot piring eh nanti maka ada lo kerjalan ayo teh kebo tak rek berangkat mulang teh diri nyawa rek balik rek cokot piring berarti ayo mana rek rek balik rek balik apa rek diri nyawa diri asyik dicokot batur berarti bang teh kebo bagi dua rek. Tah hayang. Copot geus sia kabeh. Nya urang kasalakan nya. Kasalakan apa kan di Bang Tai kebo bagi dua mun copot geus sia kabeh. Aing teh pindah mana tadi ngaji teh yoga aduh aing. Tapi ka mana gua tadi? Anjing lewat. Nuka dua, nuka dua. Waqit manul musibah. Sembunyikan kesengsaraan hidup. Nuka hiji ngaji urang poe ieu. Nuka hiji ulah ria. Dina sodakoh. Rek loba, rek gede. Abi mah alus itu ketua MUI di Kabi ngabangun pesantren ke warga. Abi butuh datang ke Pak Lurah tuh. Pak Lurah, Abi butuh semen 20. Bisa Ustaz, saya mah rek mereh lagi 10. 20. Atuh adi 20 mah teu ikhlas. Kudu teh rek ikhlas teh nu penting bangunan aing jadi mah kitu. Kata Kabi sebut lagi lain sedekah Pak Lurah, sebut lagi infak. Iuran paksa. Paksa ku aing sebenarnya. Nuka dua, wakitmanul musibah. Apa kitmanul musibah? Sembunyikan kesengsaraan hidup. Gak boleh menampakkan kesusahan hidup, gak boleh. Pejeuh mah teu boga duit, ngomong mulut, teu meunang seteh. Kenapa gak boleh? Ini ciri umat Nabi. Kenapa gak boleh?
Dengar, sebab hidup mah cuma saling sangka, dan sangkaan mukmin kepada mukmin adalah doa. Makanya enggak boleh ibu bapak menampakkan kesusahan hidup temenang. Sebab hidup mah cuma saling sangka. Pami di Cibubur mah palurah aya bahasa onam. Sia onam. Aya di Sukawangi aya onam. Tak berarti hirup mah tibang tepi ka onam. RT nyangka kalurah, lalurah. Onam. Lurah nyangka kacamat, lacamat. Onam. Kurang tepikeun we ka presiden, cek bupati teh gubernur, la presiden. Onam. Cek presiden nyangka ka rakyat, lah rakyat. Onam. Hirup mah tibang tepi ka onam. Untak ulah nyala ulah menampakkan kasusahan hirup. Hirup mah cuma saling sang. Coba urang nyangka ka presiden pasti senang hirupna cek urang. Duit loba. Sangeunah-ngeunahna manehna. Tapi cek kerja presiden leuwih ngeunah rakyat. Teu mikiran nagara, tapi nu pusingna tetap rakyat sebab bensinna naik sagala mararaha. Tepuk tangan pasti teu menang subsidi. Termasuk aing teu menang. Tara menang naon ieu? Tara menang naon ieu? Aing jadi ngomongin betak dapat talangan wae sih teman. Sebel di sini. Ceramah masih asal nganggap topeng. Ulah nampakeun kasusahan onam. Hirup onam. Tak kitu Pak ning haji jeung ibu-ibu mah tara khusus ieu. Aja asa doa ti Bang Amin saamin amin lah. Haji mah tara balen marieu. Haji mah rajin Pak manehna Mas. Bapak haji kan urang mah ngaji, Bang. Haji mah rajin, ngaji mah rajin. Saminggu ge 7 poe, 7 majlis taklim, 7 seragam, 7 kreditan, 7 kali pas aja salah kumaha. Ning baju pak kreditan haji mah kebetus ieu teh eta. Emang Bang tapi kapoho. Dijelaskan ketua kuku, ketua MUI, rukun Islam ayat 5, kalau buah keluar perlu sendal tinggal 4. Pun terima di situ di tiang sana. Sami, buku adi lagi orang dia. Ibu pun ter, temenang nampakkan kesusahan hirup. Sebab hirup cuma saling sangka. Cita di bahasa ya, tibang tapi kau enam. Pun ter, ibu. Berposisilah bapak di sangkaan batur supaya kau orang teh senang. Pejeh mah duit teboga, nyusuan budak harapun imah, kutang somplak buk acak-acakan. RT ngaliwat cek RT teta, eta warga aing susah amat doa eta. Ibu punten, bapak nyangka teu kalurah budi tebogaan duit? Pasti lo pak. Lurah. Kepala desa loba duit, lurah onam pasti loba duit, padahal urut kampanye kamari geus baliknya da karasa tahun satangna apa jadi lurah lagi utangna ngaja jadi rekene emangna kurang tibang lurah onam cek lurah teh mendingan masyarakat masyarakat onam teu mikiran nu kamari urut kampanye yang biasa parah. Mana yang penuh darah Arwin? Dengar, hirup jangan menampakkan kesusahan hidup, sebab hidup cuma saling sangka. Cak mulai ti ayeuna urang Sukawangi, mun boga duit teu boga duit, tetap ulah nampakkan kesusahan hidup. Nyengir, nyengir terus. Bapak, ibu, punten, pernah dengar dengi bahasa kieu? Siapa hirup teh tara katingali susah. Pernah? Aya nu kieu, siapa hirup teh tiba heulangan susah jeung susah we. Eta teh tepi ka modar balangsak tah. Naon sababna? Didoakeun ku mukmin. Ibu punten, bapak nyangka ka abdi teu boga duit? Moal. Unggal poe syuting, unggal poe ceramah, lamun satu panggung dibereuna 20 juta geus sabaraha juta. Mun. Kemarin kerboting di Cario dibayar 15 juta kerboting di Cario. Ya ini Sukawangi jauh. Mun.
di rumah cuma sari kodak. Ibu, hirup, ulah nampakin kas. Tapi ima aja puntennya, ima tapi kasusahan hirup teh hirup kehidupan ya. Lain kematian, lain musibah, musibah nuletik ima, tepuk gak duit. Ari musibah gede mah kematian bejaan batur. Ece, ari si Amang ka mana geus tilu poe teu katingali itu paeh di jero. Ini teh di bejaan apa cek Ustaz Jupri ulah nyulah nampakeun kasusahan hirup. Begitu mah PA nu kitu. Nya. Hiji, dua. Ulah nampakeun kasusahan. Kita kisukan ibu Ece. Boga duit teu boga duit rek ngaji make baju nupang alusna mawa tas nupang gedena. Abi katingali senang. Teu boga duit mah teu kudu ngomong, eceuk banget tadi beda. Mun teu boga duit rada demek. Emang. Rada siwer mata naon. Jeung deui geus lumpang lagi bapak-bapak nu teu boga duit tungkul we sugan mangi dompet. Dua. Barang tehnya apa lurah ah. Dengan 12 inggrisan emang terpanas ya di lapangan. Bukan dua. Kita tahu apa. Ayo nukatilu. Nukatilu. Anak saya cek. Ini yang pakein baik. Mulai cekek. Karena budak pun terbaik. Budak ingin ngaji cerik wajar. Budak. Mun mana ceurik rada bingung. Mun di masjid, Pak, ketua DKM, punten lamun aya ketua DKM. Ulah dicaram, jangan dilarang lamun budak ka masjid. Sok aya dilarang ke ketua DKM. Budak ulah ka masjid. Salat lagi timbang heureuy malulu. Wajar budak mun bapana baco. Padahalna ge budak salat mah heureuy wajar budak da manehna ge keur budak ge heureuy. Kadang-kadang masjid dilarang jadi budak tapi ka budak timulai budak tapi ka dewasa teh nyahun masjid entak mana doraka tah teh nyahun masjid sakali ka langsung ka masjid bujur urang karena teh eh geus aya lagi pernah ngalah makanya ditanya bujur teh heungap nang ujug ada keur alus abdi kitu nya jadi budak langsung aja ngedeuh tapi wajar teh mun budak kikituan wajar teh mun ketua MUI jeung ketua DKM sini tojok aja eta ngaranna wajar budak mah mendingan budak sirahna jantawar ka jedot beduk daripada ka jedot panggung organ tunggal di mana eta kunaon abdi keur salat ka jedot yang beduk tapi budak teu naon ku urang salat di masjid teu naon salat ulah dilarang pak keun we antepkeun budak mah pirang baca di pirang naon teh aya parikmasa heureuy wae bisi kaca beubeus-beubeus ke masjid lain mulai nu sorangan punya umat. Mangga kula suruh aja sorana goreng wajar gorengnya budak. Beujeuh aki-aki ibadah tara ka masjid. Sagala hati jangan karena dai. Emosi aing mah teh. Ari ajan tepat waktu eueuh nu ka masjid, ari ajan teu tepat waktu di aromelan. Di abdi mah kitu mah juga. Jam 12 ajan eueuh nu ka masjid, jam 11 ajan darah ratang marogolong. Acan sekadar punten Pak Budi puntennya abdi mah gede mata abdi mahal ge kieu kunaon acan itu buat siapa sebenarnya ya acan tuh buat orang yang ini buat orang supaya manggil salat bukan acan nih buat manggil orang salat lah bukan buat siapa buat DKI dan sekitarnya coba di TV saatnya acan manggil untuk DKI dan sekitarnya Sukawangi mah teu kebagian aja. Kenapa orang aja nutupin kuping? Ya supaya suarana panjang napasna. Bukan. Supaya suarana merdu. Bukan. Kunaon emang? Lamun nutup mulut moal kedengeran. Masih awe ya. Ajan kan hubungannya jeung salat tah.
boleh puguh mah di Sekar di Sukawangi mah ajan mah teu menang keras. Wah, lamun teu keras moal ngaran tanyakeun ketua MUI teu menang keras ajan mah di Sukawangi mah. Harus keras. Teu menang. Harus lantang. Teu menang. Kenapa? Sebab anu menang mah Allahu Akbar, anu teu menang keras. Keras. Budak lo lempangan banget atas ajan sholatnya ya. Nah, saya nanya kak, boleh gak kita nyuruh orang sholat? Nyuruh orang sholat yang menang pahala? Gak boleh. Tanyakan ketua MUI, menang lah. Pahala sih nih. Gak boleh nyuruh orang sholat. Dan nyuruh orang sholat dapat pahala. Dosa. Dosa di mana? Orang lagi sholat khusyuk, disuruh-suruh bang bang beliin rokok ke depan, gak boleh. Kalau mau nyuruh orang sholat udah deprok, udah samel, samel itu udah selesai bang, udah bang beliin rokok ke depan baru boleh. Kalau nyuruh orang sholat aduh sama aja. Tahiyat yang benar gini atau gini? Wah. Ah, ketua MUI mah parah lawak ini. Di mana-mana ge salat mah tahiyat mah nyekieu sia teh. Gini. Nyekieu. Allahu Akbar. Tah ketua MUI ge jua melan sia. Maaf, punten. Lempengan ini saya yang benar. Tahiyat bukan gini. Kadian. Bukan gini. Kumaha? Tahiyat bukan gini, bukan gini. Di mana ge salat tahiyat mah kieu? Salah. Salah di mana? Tahiyat yang benar deprok heula. Pakara tahiyat. Lu masa tahiyat begini? Apa sih nanya nanang tung baul? Lah kana salat tahiyat. Polisi mah baik. Pak polisi itu senapan. Kira-kira lamun nembak pelawak seberapa tahun dihukum? Polisi sekarang mah udah mulai tertata dan baik, enggak ada tembak-tembakan lagi. Allah, polisi main tembak-tembakan Allah. Karena kita juga masyarakat sambodo aman, sambodo aman. Ya, iya, oh benar. Pak polisi punya senapan. Polisi nusak tembak-tembakan mah di India. Di India. Di Indonesia mah eueuh nu polisi tembak-tembakan sambodo. Polisi mah punya senapan itu ada artinya. Apa? Sentuhannya penuh dengan perasaan. Yes. Jadi lah menembak teh kandel. Tu balik ku berbalik teh, punten maling bade di udara. Lanjutkeun nu katilu. Nu katilu wasilatul rahim. Nuka tilu hiji can kabupaten age nuka hiji sesamarkan sedekah nuka dua sembunyikan musibah mun sembunyikan salat di mana salatnya nyukut orang di wakitu musibah kesengsaraan hirup nuka tilu silaturahim nih kayak gini nih kita lagi nabung di surganya Allah alhamdulillah sajam 1000 pahalana. Ilu suka sata asaan tapi majlis ilmu khairu min alfi rakaatin. Duduk 1 jam di majlis ilmu pahalanya sama dengan anjing banget. Ya. Pahalana 1000 sajam. Luka opat. Ini manfaat yang kita silaturahim. Ini paling akhir ya. Dan yang paling akhir tabungan surga yang terakhir adalah wa qaulu la haula wala quwata illa billah. Saya ulang. Ada berapa tabungan surga? Satu, dua, ya menyamarkan musibah. Tiga, yang keempat mengucapkan kalimat la haula. Mudah-mudahan hidup kita senantiasa dibimbing dan diapit dengan taufik dan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Yang belum umroh mudah-mudahan ditakdirkan oleh Allah bisa menjalankan ibadah umroh. Yang belum haji mudah-mudahan bisa berangkat haji dan desa Sukawangi diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bapak Budi beserta staf semuanya dalam rahmat dan keberkahannya Allah Subhanahu wa taala. Ini saja yang dapat saya sampaikan, insyaallah lain waktu lain kesempatan kita bisa berjumpa kembali.
kembali. Mohon maaf. Maafin ya Bu ya, Pak ya. Kalau ada hal-hal yang tidak pantas saya ucapkan atau saya perbuat, saya mohon maaf. Dan terima kasih atas segala perhatiannya juga atensinya dan juga Pak Lurah, Ketua MUI, terima kasih sudah mengundang kami beserta berdua sama Yoga. Mohon maaf dan terima kasih.